Kitab Mika Mika Bab Hiji Ia pangandika pangeran ka Nabi Mika Urang Moreset Waktu Yotam Ahas Jeng Hiskia Paturut-turut Jumeneng Raja di Nagri Yuda Pangeran maparinken ia wahyu ka Anjena Ngenaan segala perkara anutumali jeng Samaria Jeng Yerusalem nu bakal karandapan ku Samaria jeung Yerusalem eh bangsa-bangsa kabeh darengeken regepken kusakabeh pangesi bumi Pangeran Nu Maha Agung baris jadi saksi ngalawan marane regepken mantenangan dikati ti baiitna disawarga Pangeran teres sumping di tempat Nanu Suci étant Lungssur angkat di puncak-puncak gunung gunung-gunung handa pun mantena laleyyurkawawas lili liur ku sene leyuran na nyeot ka lebak-lebakkawas cair nyeti lamping pasir Yuk kabek pasti kejadian ku karena urang Isra geusmi gawe dosa je ngalawan ka' Allah, saha anu ngalantaran ke Israel jadi ngalalawan Samaria ibuk kotana sorangan saha anu ngalantaran ke nageri Yuda nyembah kabrahala Yerusalem sorangan Eeta sababna pangeran ngandika Samariaku kami reg dijin tumpukan barangkal di tegal regde jadiken kebon anggur, barangkalna rek di urug kalebak dasar dasar pada mana sina nonggerak brahala brahalana anu marahal rek di remuk remuken barang barang pangbakti, bakti palacur palacur kuil kuilna na kabe rek diduruk, kitu doi arca arca sesembahanana rek sina nalambru Samaria pantas dihukum kitu lantaran ibadana kadewa kasuburan auna eta sesembahan sesembahan na teh bakal diangkut ku musuh-musuh na piken kuil- kuil pelacuran nana ku hal eta sauur mika Kaula rek mi dangdam arerek aluk-alukan rek lempang ngider bari bulucun nanda kensung kawaate rek gagaukan cara ajak babaung, Umarurung cara manuk ontak. Samaria borokna mual aya anu bisa nambaan. Yuda oge bakal kitu. Balahi gesnepi nepi kalawang gapura Yerusalem. Ka tempat bangsa kaula. Musuh ngangseg ka Yerusalem. Ia kacilakaan urang. Poma ulah kabejakeun ka musuh urang di Gat. Maranena ulah nyerahun urang cerik. Eh urang betle geragu gulingandina kebul nandaken prihatin Eh urang sappir gerajujug pangbuangan Barsataranjangnandang kaera. Urrang saan tewaraniun kal keluartikko tanana. Mun mareh ngadenge urang be essel aluk-alukan, E, an nandaken yen diditu ge ewegon nyalinndung urang marot hariwang ngarep ngarepi tulung sabebe pangeran geus nompoken balahi ka Yerusalem eh urang lakis kareta-kareta perang marane gees pasangan kuda maraneges nurutan dosana urangrail Maneh nu jadi lantaran Yerusalem tigabrus karena dosa Ari mareh urang Yuda, gera pamitan ti kota moreset Ga. Raraja-raja Isra mual menang bantuan pitulung ti kota aksiib. Eh urang mareesa marane bakal diselehken kehii musuh anu bakal ngarebut kota Mareh Para pemimpinra bakal marubus kaguha aulam, Eh, orang Yuda, gundulan sirah marane nandaken leban ku anak-anak kanya marane. Sing nepika barota kawas manuk bangke. Sabab anak-anak marane bakal digiring ke pangbuangan. Mika bab 2 Cilaka jalma anu ngagencet kau miskin. Ken silaka jalma anu tipeting barii ngedeng ngarah ranancang kejahatan Raancang Nanu jahat Aribrai isuk Ari tulu dijalankan asal ayat kesempetan hayang tanah kari ngarampas hayang imah kari ngajabel taya kula warga anu hirupna aman harta bandanya gitu keeh ku sabab gitu Pangeran ngandikai kami ke ngaranancang picilakaen piken mareh mareh mual bisa luput maraneh baris menang kasusah nupohara mual bisa dewi maraneh lempang baridanganga lamun waktu nages cunduk nasib mareh Ki teh kubatur dijiun contoh kacilakaan kayan mareh nu pegat harpan kubatur dikawiken unggal na urangges lebur tumpur nageri urangku Pangeran ges dicandak diselehken kajallma-jalma anu nga boyong urang ku sabab gitu lamun dina waktu na tanah dipasrah kede ka umat Pangeran marehmah mual aya anu kabagian jalma-jalma merehutbah kakaula Ulahutbah kau urang Uulauttbah soal-sual etak pirakualah niat ngawiwirang ka urang cek panyangka aranjen Israel kena ku pak pa pangeran nasok lengit kasabaran pangeran teh nah hanya pangeran bakal tega lain sok genah timbalan anak arika kajelma anu bener mah pangeran ngawaler maraneh ges kawas musuh narajang ka umat kami jalma-jalma baralik tas jurit Pany tanges di imah mah tangtu aman nyaho-nyaho marehges nga jarogo dimahna arek ngarangsa dan jba na nuker dipake Awewe awewe umat kami kumaranena diusir diimah panebeahna baru dakna kurniati kami salahwasna kumaraehna direbut Gernya ringkah ti die Didiye gees hetu aman, ia tempat gecilaka bakal tumpurku karena dosa-dosa marane anu dipikahaangku ia bangsa teh nabi pura ngabobodo purah nipu anu ngaramal naki nurutken ramalan kami marane bakal subur anggur cuyah anak tapi eh u Israel anu nyesak eneh maraneku kami bakal dikumpulken, rek digiringkan seperti domba digiring ke pakandangan. Tanah maraneh bakal gegek deh pangesina seperti sampalan pinuh ku domba. Alah baris muka jalan ke maranehna. Maranehna baris dituyun keluar tipang boyongan. Maranehna bakal ngadobrak lawang-lawang pantokota tului kalaluar laluasa dituyun tuyun nyaeta pangeran kumanten. Mika bab tilu. Panuduh Mika ka kapala-kapala Israel. Darengeken eh kapala-kapala Israel, kuduna aranjen tem mentingken keadilan, tapi aranjen malah ijid kanu hade, resep kanu jahat bangsa kaulaku aranjen di sisit kulitna hirup-hirup, dagingna di sempogan tina tulangna. Bangsa kaulaku aranjen di harakan, kulitna di tulang-tulangna digeprekan, dagingna dipotongan kawas daging asup kenen kana pariuk. Bakal datang mangsana aranjen ting jarerit sasambat ka pangeran, tapi hamo di pirosea. tinggal sa sambat ge hao did dangu lantaran kallakuan aranjen jahat bangsa kauula ditipu ku nabi-nabi anu mang ramalkenuh Hde kanu bisa mere duit ngancam kan tuh bisaun merek Kiya pangan dika Pangeran piken eta nabi-nabi eh nabi-nabi marane gestereh nepikana poe panungtungan panon poekermaraeh tereh surrup Laaran mareh gesnya sabkeun umat kami, marane mual marenang Dewi Wahyu, mual barisa ngaramaldoi, Eta anusok ngaramalte, bakal wirang, lantaran ramalan anak meleset, Maraneh na bakal ragraga kana kanistaan, lantaran mual menang walai Allah. kauu lamaku pangeran, Khian roh jeng kakawasaan mantenak dipaparin pikiran anu mulus perkara keadilan dipaparinkawani gesan nembraken kauurang Israel naon nu jadi dosana eh para pengawasa Israel anu ijid ke keadilan anu soknyalah ke nu bener regepkenun Kh marane ngadeken Yerusalem kota Allah Pamentinana Rajapati jeng Kateadilan. Para pengawasa kota ngajalanken pamarentahan Nana ngan mallar panguru rubbak. Imam-imam ngajar ke nana hukum Allah nganmalar gaji. Nabi-nabi kakara daraekmenta pituduh Pangeran lamun di buruhan, kitu teh bari te asa-asa nyebutkan yen disarenganku pangeran. Cek maraneh nak, urang mual kata rajang bahla naon-naon lantaran pangeran nyarengan. Kulantaran kitu nyagara-gara aranjen, Sion bakal diwuluku kawas tegalan, Yerusalem pijadian tumbukan barangkal, gunung tempat bait Allah pijadian leweng. Mika bab opat. Pamarentahan Allah sajagat nukerta. Mangsaka harap gunung-gunung tempat ngandekna bait Allah pijadian pangluhurna ngawang-ngawang ngaluhuran sakabeh pasir. Loba bangsa-bangsa ngabrul ngajaruk kadinya. Rahayatna ngaromong. Hayu urang naranjak ka pasir pangeran ka baitna Allah Israel. karenaana mantena sejak nerranken Pamundutna orangrang teh Kudukumaha orangrang bakal nempuh jalan anu dipilih kumantena piwulang mantena teh kalwarna di Yerusalem diandika ke nanak ka umatna ti Sion. Pangeran bakal mutus perkara di tengah bangsa-bangsa diantara nageri-nagri gede jauh deket pedang pedangna kumaraehna dijian wulukuku tumbak-tumbak nak dijenan peso pangkas. Bangsa-bangsa mual perang dei, mual sasadiaan perang dei. Tiap jalma hirupna ayam tengtrem, bisa jongjon ngurus kebon anggur jeng kondang, mual mangi dei si ki kitu janji pangeran nu maha kawasa. Tiap bangsa anut ngabakti ka dewa na masing-masing tapi orang mah ngabakti jeng ngabdi teh kak pangeran Allah orang salah langgeng Israel baris mulang di pangbuangan. Ges deket mangsana timbalan pangeran. Umat anubaretoku kami dihukum sarta sangsara di pangbuangan. Ku kami rek dikumpulkan. Maranena ges lalumpuh tur jauh ti lemah cair. tapi nu arayakenehku kami rek mimiti dipulihken supaya jadi bangsa gede ti Semet ayeuna kami anu baris ngatur meraneh na di Gunung Sion salahlang gengna Sarta maneh Yerusalem tempat Allah ngaraksa umat Nalirr pangangon ngaraksa domba na pijadian Dei ibukota kerajaan maneh Sakuma tadidina Kunaon maneh cerik manija jaritan, kunaon Nopika nga rasa nyeri kawas awekker ngajurru nah lantaran maneh tebogaja jeng juru-juru nasehat maraneh para eh eh urang Yerusalem pek gera pepelingan jeng udah aduh cara awewe keker ngajuru lantaran ayena maraneh kudu kal keluar di kota Kudu Harirup di Tegal maraneh Kudu aridit Kabul saata did itu Maraneh baris dijaittik lengen musuh. Loba bangsa anuges karumpul arek narajang kamaraneh, cek marehna, Yerusalem kudu digempur, urang tenjo runtagna. Eta bangsa-bangsa tenyarahun kumapi kersaun pangeran. Tenyarahun,pangna mareh na dikumpul ke tepi ke narima hukuman, Dijiun seperti gandum, dibawa ke pangirikan terus diiri. Pangeran ngandika eh orang Yerusalem gerai iang. Hukum musuh-musuh marane. Marane ku kami rek kekuatan lir banteng anu boga tanduk besi jeng kuku tambaga. Sanggup ngancurkan bangsa nuloba. Kakayaan marane bebenangan sanana, anak. Kumarane baris dijarah tului disanggakin ke kami. Pangeran sakubeng jagat. Eh, orang Yerusalem, kumpulkan kekuatan. sebab orang teh dikepung, pamingpin Israel rek di Tarajang. Mika bab 5 Allah ngajang hiji pangereh di Bethlehem. Pangeran ngandika Eh Bethlehem eh, rata maneh kotapangletikna diantara kota-kota di Yuda, tapinya ti maneh kami baris medalken hiji pangereeh piken Israil Anu memangges aya asal usulna di zaman Balah. Jadi pangeran baris ngajeken umatna Dina kakawasaan musuh-musuh na nepi kam mangsa etap pangereh dibabarkan ku hiji istri. s gitu warga-warga anusa-bangsa Jeng Anjna Bars Marulang Tipangbuangan, ngahijiide Jeng bangsana Sorangan Dimana Anjena Gesmedal baris Marentah umatna kalawan Kakawasaan Pangeran, sarta kalawan keagungan Pangeran Allah kumanten umatna bakal hirup kalawan aman Santosa, sabab keagungan Anjena di akuku bangsa-bangsa sakuliah jagat sarta Anjena baris jadipussurkarapihanpangmbebasan jeung hukuman lamun urang asur ngaruug nageri urang sarta nobros pertahanan pertahanan urang urang pajuken pamimpin-pamimpin urang nupang kuatna ngayonan maranehna tinggal kekuatan pakrang perangna, para pemimpin urang bakal ngelehken asyur nageri Nimrod, Sarta bakal nyalametkeun urang ti urang asyur lamun marehna neempuh wilayah urang. Urrang Israel anu masih kene hirup, piken bangsa nuloba ibarat ciibunti Pangeran, Anu mantak seger, ibarat hujan nyiram pepelakan, étant Maranena bakal muntang ka Allah lain kamansa. Anu arayakeneh diantara bangsa-bangsa sejen pijadian ibarat, singa kermuruk mamangsan dileweng attawat disampalan. Eta singa asup ka tengah kumpulan domba, terus nubruk jeng nyasaak, anu dituruk pamohalan aya anu bisa ngelepasken. Israil bakal nalukken, Jeng abasmi musuh-musuhna. Pangeran Ngandika, harita kabeh kuda manehku ku kami baris dimusnahkan, kareta-kareta perang Marane baris diancurkan, kota-kota di Nagri Marane baris ditumpurkan, pertahanan-pertahanan Marane baris diburak barik, jampe-jampe pamake Marane ku kami baris dibasmi sarta tukang-tukang ngaramal di maraneh ku kami baris disingkirkan. Arca-arca jeng pilar-pilar karamat maraneh rek ditumpurkan. Mane mau nyembah Dewi karena barang-barang buatan mane sorangan. Arca-arca Dewi Asera di nagri maraneh ku kami baris dirubuhkan. Kota-kota maneh rek ditumpurkan. Bari amarah te kira kira kami bakal ngabales kejahatan sakabeh bangsa anu tenurut ke kami. Mika bab genep panuding pangeran ke Israel. Darengeken panuding pangeran ke Israel, sumangga gerang adeg nun pangeran, sumangga lahirken panuding gusti, malar karungu ku gunung-gunung, ka kuping ku pasir-pasir. Eh gunung-gunung, eh pademen-pademen bumi nulanggeng, bandungan pangdakwa pangeran, mantena kagungan perkara ka Israel umatna, sarta bakal ngadakwa maranehna. Pangeran ngandika, eh umat kami gesmi gawe naon, kami kamaraneh teh. karena ny usah ke naon kami kamareh coba jawab kami ges ngaluar kemaraeh di Mesir ngajahitt te tempat mareh dijadi Kenjallma belian kami ges mutus Musa Harun jeng Miriamria sangkan nuntun kamarane eh umat kami sing ari inget Kak Raja balak dimoab kumaha karepna kamareh jengkumaha dijawab nakubalhum anak beor are inget karena kejadian di jalan dipakemahan di sitim kagilgal lamun maraneh inget kanya tangtu ngerasa kumaha tarekah kami nyalametken mareh nu diundutt ku Pangeran naun sanganggakenen kaula ka Pangeran Allah anu lingi di sawwarga lamun datang nga bakti kaman ten nahku dumawa anak sapi anu pang alusna diduk dikurban ke Ka mantena nah kersaun Pangeran lamun di hatturanan domba mang rebu rebu atau minyak jetun anu ngocor terenen nah kauula kudu ngurban ke anak cikal Kak mantena gesa nebus dosa kauula tekudu Pangeran kau urang ge nerangken naon nuhade anu ku mantena diunddoti urangnya eta u kudumi gawe keadilan kudu nemmbongken kanya ah, sali lakna Sarta hirupngehiji jeung Allah urang kalawan handap asor sienku Pangerantessipat anu bijaksana mantena ngagentraan pangesi kota Ki darengeken kumarane eh anuker karumpul di kota, tinggal Diimah jalma-jalma anu jarahhat loba harta banda menang terjujur maranena make takran palsu kalakuan Ka ijid kami pimanun kami ngahampura kanus so merae ukuran jeng timbangan palsu mareh anu Balenghar nga gencet kanu mariskin sarta mareh kabeh oge tukang bohong, ku sabab ayo gitu, ayeuna kami rek mimiti ngawara sarta numpes marane ku karana dosa-dosa marane. Marane bakal dahar tapi mual te bisa sebeh Malah angger lapar. Marane bakal ngakut barang-barang tapi mual bisa nyimpen. Naon bae anu disimpen ku marane ku kami rek di sina ancur ku perang. Melak gandum hasilna moal kungsi ka Allah Nyen minyak jetun muungsi bisa ngagunaken nyiin anggur inuman muwakungsi kainum panna nepi ka jadi Ki telantaran mareh ges nuturken kalakuan jahat Raja omri jeung kallakuan anakna Raja Ahab Parentahna anu jahat kumaraeh di lakonanku sabab gitu maranerek ditumpur hinakkenen saban Jalma di mana mana jalma jalma bakal mika ijid ka marane. Mika bab tujuh. Morosotna ahlak Urang Israel. Gus ewe harpan, kayaan kaula ibarat jelma lapar, neangan buah atau anggur dina tangkalna temanggi manggi buah anggur jeng buah kondang anu ngarenah, kabeh ges di ala. Di jero nagri gestaya jelema jujur, gestaya jelema anu satia Allah. Saban jalma ngarep-ngarep kesempatan piken maehan, saban jalma silih arah jeng batur sabangsa. Gus arah li kana kejahatan. para pajabat jeng hakim-hakim, marenta pangururuba, nubaroga pangaruh maksa supaya kahayangna diturut, maranena babarengan sapongkol. Quran malaah anud kasebut pangghadena jeung pangjujur nage ti kalangan marehna sarua tayahara jeng jukut hama gecundukwak na Allah baris nga hukum ka umat na sak kuha an kumantenak gees dicamken kamaranehna kuparantaraan nabi nabi ayu na marehna geus mimiti baringgung tong percaya ke tetangga tong nganddel kas sobat ngomong kudu hati-hati sanajan Ka pemajikan karena dinam mangsaangsa ia teh anak lalaki gestegahargaan ka ba anak anak awewek ngalawan kandungna Minantu awewek pasea je mitoha awewek anggota kulawarga sorangan ge jadi musuh tapi kau lama ngaharp ke Pangeran? sarta kalawan yakin muntang kalah anu bakal nyalammetken kaula Allah kaula tangtu kersahun ngadanggu doa kaula pis salaten di Pangeran taya alasan piken musuh-musuh urang nga rasa senangku keayaan urang urang gesti juralit tapi bakal hudang Dei aina urang nandanngan poek tapi bakal dipaparin caang dari ku Pangeran urang teges dosa ka Pangeran ku sabab eta wayahna nandanngan bebenduk nah helahir mantena bakal ngabelaan je ngurusken urang kalawan adil Tanngtu urang kumantena dicandak kanucaang urang bakal ngalaman disalamatatkanun kumantena Hal eta bakal katarenjo ku musuh-musuh urang, tinggal maranna bakal are raun sorangan Eeta musuh-musuh teh anubareton nanya ka urang semu moyok mana pangeran Allah maneh teh ke kurang kasaksian maranena kasoran di ideg-ideg kawas letak di jalan eh urang Yerusalem ges deket mangsana marane bakal ngadegende kutak kotak maraneh étant eke wilayah na bakal tambah lega Batur sabangsa Maraneti mana-mana bakal marulang Nuti asur tibelah wetan nuti Mesir Tibelah Kidul nuti wewengkon Walungan rat Anu Putasasan laut jeng ti gunung-gunung Nujarauh tapi bumi bakal jadi gurun kesik gara-gara dosa pangesina, Welas asih na Pangeran kasrail. Non pangeran mugi kersa ngangon ka ia umatkenging gusti milih, Sanos ayeuna keur mencil aya dileweng, Nanging tanah-tanah sakurlingan na-mah subur, margit dicandak diangon di samalan anu ngemplo di basan sareng gilat, sapertos kapungkur. Mugi Gusti Kersang Adamel Kajaiban Ka Abdi Sadaya Saparantos Kapungkur Nalika Gusti Nyandak Abdi-Abdi Kaluar Ti Mesir Bangsa-bangsa Bakal Naringal Hal Eta Sarta Jadi Areraen Lantaran ngerasa Yen Kakuatan Maranehna Te ayahartina. Maranehna Bakal Lengiten Akal Dugi Kata Tiasa Ngomong Te Tiasa Ngadenge maraneh na bakal ngalangsuddina tanuh cara oraikala luarti benteng-benteng na bare ngadek-de kasunan teras darongngkap ke Pangeran Allah Abdiadaya teaya a sanes anu sapertos Gusti Nun Pangeran Gustiama paren hampurakana dosa-dosa umat Gusti anu auna hari rupkeneh muaalamina Gusti bendu karena Sawang Surna malah mika asih ka Abdi-abdi te ayayak Watesna Tanngtos Gusti Kersa mika welas De kaabdiadaya dosa-dosa Abdi Saaya Dosa -dosa Tanngtos ku Gusti bakal diluluh, di luluh lajeng dialungkenkana dasar laut Gusti tanttos kersan mintonken kasatiaan serrengkaasih anu tayak Watesna Kaye umat Gusti. turunan Ibrahim sarang Yakub sakumaha anuku gusti parantos dijangjikan ka karuhun abdi sadaya jaman kapungkur.